Ayeuna kocapkeun dinu sejen. Harita teh nalika peuting meuki maju jeung wanci geus nuduhkeun leuwih ti jam 12 peuting. Suasana di hiji imah gede di sisi lemur Cineger masih katingali caang ku lampu damar anu hurung di tengah rohangan. Imah eta kagungan Abah Darba, bapana si Sarjun. Nya eta hiji jalma rada beunghar anu disegani ku sabab hartana. Tapi dipikang ewa oge ku sababaraha warga lantaran sifat sombongna jeung kagorenganana. Di rohangan tengah anu lega, Bah Darba diuk dina kursi kai gede anu diukir. Awakna ketenyo nyarande bari nyekel cangkir kopi hideung anu geus ampir tiis. Di gigireuna ketenyo pamajikanna nyaeta bujar mah diuk bari jempe teu loba nyarita. Ningalikeun ka salakina anu ti tadi teu nemongkeun rasa hariwang ku kaayaan lemur. Si Sarjun anakna anu katelah sok nyieun masalah diuk teu jauh ti bapana bari ngusap buukna anu gondrong. Sababaraha anak buahna aya kana tiluan mah anu sok ngalakukeun pagawean kotor keur kulawarga eta. Katenyo dariuk dina palupuh papan siganu nungguan parentah. Si Sarjun anu katenyona siganu teu tenang akhirna muka obrolan. Bah, tadi aya beja posrona di tengah lemur kaduruk cenah. Kadurukna teu jelas sababna. Ceuk warga sawareh aya nu nyaritakeun ku gara-gara ngadurukan bari belum sampeu. Aya oge nu nyaritakeun ku siluman monyet anu nyieun ulahna. Dina kajadian eta bah, ayeuna mah warga bakal beuki hati-hati cenah. Bakal ngarona unggal peuting. Ceuk si Sarjun bari cekes nyeunut ududna. Bah Darba ngan ukur ngarenghap bari nginum deui kopi tiisna kalayan teu katenyo reuwas. Kenwae Muhammad tak ngaganggu ka urang rek aya siluman atawa eueuh siluman ge lain urusan urang. Temal Bah Darba tiis. Sarjun ungek leutik tapi katingali masih ngarasa bingung. Tapi bah lamun warga mimiti ronda nah maranehna moal curiga ka urang. Barana pasti apal urang mah teu kungsi milu rona. Bisa-bisa warga nyangka yen urang teu boga rasa peduli ngeunaan keamanan lemur. Bah Darba katenyo nuna cangkir kopina kana meja nepi ka sorana kadenge rada tarik nepi ka bujar mah ngejat reuwas. Dengekon Sarjun, Ceuk Bah Darba bari nyentak. warga lemur teh hirupna oge ku sabab urang. Sawah urang lega, kebon urang loba, maranehna moal wani ngalawan. Ulah dipikiran maranehna henteu boga nyali. Urang kudu tetep jadi pangawasa di dieu. Teu kudu peurih kana urusan remeh. Sarjun ungek laun bari narik napas panjang. Tapi bah lamun nya eta siluman bener-bener aya, nah teu matak pikahariwangeun ke lemur ieu. Ceuk si Sarjun anu masih keneh bingung. Pak Darba katenyo seri leutik. Hahaha. Siluman monyet. Oh, eta mah ngan carita keur nyengsenan budak leutik. Teu aya nu kudu dipikasieun. Anu bahaya teh lain siluman, tapi manusia. Salila urang boga duit jeung pangaruh, teu aya nu bisa ngahontal urang. Ceuk Bah Darba pinuh ku kapercayaan diri. Bujar mah katenyo jempling, teu loba ngucap. Beungeutna katenyo tegang, ngadenge kecap ti salakina. Manehna sadar leuwih hade
teu milu nemrong. Di luar imah angin peuting ngagelebug mawa sora risi. Di jero kebon awi di tukangan imahna sora jangkrik kadenge samar tika anggangan ngajadikeun suasana rada geuman. Tapi di jero imah eta Bah Darba teu nemongkeun rasa sieun saeutik oge. Pikeun manehna mah ancaman siluman teh kur dongeng jijieunan atawa caritaan warga pikeun nyingsieunan dirina. Si Sarjun katenyo narik napas panjang teu nyarita deui. Manehna nyaho yen bapana lain tipe jalma nu sok ngadengekeun kamelang jalma sejen. Tapi di jero hatena mah tetep ngarasa ganyil. Sanggeus ngeunaan posrona nu kaduruk jeung beja ngeunaan siluman monyet nu marakayangan, si Sarjun ngarasa aya nu teu beres di kampung Cineger. Namun peuting eta manehna teu wani nyarita leuwih loba. Sajongjongan mah jarempe. Sanggeus obrolan eureun, Bah Darba nangtung bari mere isyarah ka anak buahna. Geus penting isukan kudu ka sawah digarawe. Geura arees jeung reureuh. Ulah loba mikiran hal nu teu perlu lah. Ceuk Bah Darba bari lempang ka kamarna. Bujar mah kerung bari narik napas leutik, tuluy cengkat nuturkeun salakina ka kamar. Sedangkeun Sarjun masih keneh diuk di tengah rohangan bari neuteup kana panto anu melenge. Angin peuting nyulusup ka jero ngajadikeun hawa tiis nyiwit kana kulit. Kitu deui bulu punukna rada muriding. Tapi manehna teu nyaho naha muriding teh kusabab hawa tiis atawa gara-gara parasaan manehna nu kaganggu dina peuting eta. Nepi ka teu nyaman. Harita teh diukna di baturan ku pagawe bapakna tiluan bari ngaharuleng. Kocapkeun di tempat anu jauh ti imah Bah Darba. Sora manuk jorig kadenge sakali-kali, tuluy jempe, tuluy kadenge deui matak pikasieun. Di guha cadas cisokan anu poek jeung geuman, liangna katutup kurungkun areuy jeung dangdaunan tatangkalan sejen. Katenyo di luar mah siga guha biasa, tapi di jerona mah teu beda ti istana karajaan eta guha teh. Sora cai ngalir laun, tapi sora satu peuting kadenge reang. Ngaran-ngaran di walungan atuh tempatna meureun. Kitu kaayaan peuting harita.